tunduh Abdi ridho diberi tunduh ku Gusti lantaran ieu abdi keur aya di jero parentah Gusti tak kuari urang diuk di dieu ieu haju panas abdi ridho Gusti panas ieu lantaran keur aya di parentah Gusti ngan laparna teu ridho ieu lantaran kikritikan ya Gusti tah aya keneh bae panas nama ridho da di jalanan lapar nama teu ridho ridhokeun paeh ge kajeun Gusti abdi mah keur ngaji ieu kajeun abdi mah paeh ge prek beneran sih ya kayak lantar dek maksudnya dek memokuskan lillah ya inna sholati wa nusuki wa mah ya lillah hirup abdi teh nu Gusti dek dikagustikeun ketika Gusti nitah ka abdi salat hirup abdi teh nu Gusti salat diparentah ku Gusti abdi ridho hirup abdi dek dipake salat ka Gusti capek ridho abdi mah capek nak kajen kumaha ge tah sebab nu Gusti paeh keur salat ridho abdi mah sebab nu Gusti iya dipake ka Gusti bangga perang abdi siap jasa masyaallah datang ka kos kitu tah lamun geus ridho ka Gusti jehehe wa mamati paeh abdi ridho siap mun paeh kuari ridho titana mah ridho aju kuari mun paeh teu kumaha ngomongna nyaingnya ai teu ridho beusi dicarekan ku Allah ai ridho aing beusi dicabut beneran jadi sia can ridho atuh ih henteu nyebut can ridho mah ngan aing izin bae nyebut can ridho teh geus sibat atuh cepet bae sia ku bahas nya jawabna maksud siapa mun paeh kuari ridho keheulanya angel imah katanya sia geus sakieu bae ai paeh sia nu sa nu Allah sia mun dipaehan kuari ridho engke heula teu jadi mah budak eta teh encan ridho ka Gusti Allah mun geus ridho mah hampang mentak paeh teh anu angel teu ridho Bismillahirrahmanirrahim setelah umat kafir Quraisy saat eta khususna pabrencai Syiah wa kanu Syiah berkelompok-kelompok berpetak-petak sekte berkuak-kuak bergolongan-golongan lantaran kabeh ngabogaan keyakinan masing-masing si Kristen Isa ibnullah cek Yahudi Uzair ibnullah kabeh ngabogaan keyakinan Masya Allah aya deui boga keyakinan Maryam banatullah bintullah anak awewe Allah eta keyakinan kos kitu jasa bahkan Kangjeng Nabi Isa dipangerankeun teh ieu hasil musyawarah pengangkatan ketuhanan kepada Kangjeng Nabi Isa ambo diangkat pangeran ku jelema teu kira-kira Kristen mah eta babrenca di jero Kristen ge sarua bae wah berkelompok-kelompok di jero agama Yahudi ge kitu kene di jero agama kafir nu lain ge sarua mun urang deui induk di jerona aya panta-panta budak kitu kene sarua bae konghucu sarua alirana lain nu jelas Yahudi 70 hiji Kristen 72 urang sebagai umat muslimin 70 bakal kulhum finar kabeh asup neraka ingan hiji doang illa wahida nu mana eta anu ma ana alaihi wa ashab nu sesuai jeung aturan Al-Quran jeung hadis ialah ahli sunnah wal jamaah kulantaran di kafir teh atuh aya kelompok-kelompok Yahudi boga kelompok Nasrani boga kelompok
jeung di aliran-aliran nu lain ge sarua pada boga kelompok maka Gusti Allah ngajelaskeun ka Kangjeng Nabi Muhammad supaya jelas agama nu bener teh anu bener-bener diridhoan ku Gusti Allah bejakeun Muhammad qul innani hadani rabbi ila siratim mustaqim bejakeun Muhammad ku anjeun ka kafir-kafir Quraisy khususna umum maka seluruh kafir di dunia inani sanyana kaula mahadani rabbi nuduhkeun ka kaula rabbi pangeran kaula nungtun ka kaula pangeran kaula na bejaan pangeran kaula ka kaula kula mah dibejaan ku pangeran ila siratim mustaqim kana jalan anu lurus diam di dianan kiamat yakni jalan anu lurus nu mana millata Ibrahim hanifa tegese agama anu dicekal ku Kangjeng Nabi Ibrahim nu lurus anu mangeranana hiji kanu khalaqas samawati wal Allah lempeng geus tah lamun Yahudi mangeranana lain ka Allah nabi na ka Uzair bejakeun Muhammad besi Nasrani mangeranana lain ka Allah endahan ka Isa ka Maryam Tritunggal bejakeun Muhammad agama nu bener mah ieu agama nu kaula dituntun ku Allah agama Islam nu mangeranana ka Allah nu baheula pernah dikembang biakeun ku Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis kurang lamun ke Palestina ke Aqsa turun ke handap eta aya makom Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam kurang lamun di jalan kepanggih jeung makom Kangjeng Nabi Musa alaihissalam tuh Hebron. Jadi urang mun ka Aqsa teh belah ditu Kangjeng Nabi Ibrahim di dieu adalah Bethlehem kelahiran Kangjeng Nabi Isa alaihis salam. Jadi baitullah min Bethlehem ta eta teh pangeran baheula lahir di dinya. Dilahirkeun ku ibu pangeran. Jadi nyata kelahiran Tuhan. Otak datang ka dinya otak pinter tinggal pinter. Pinter tinggal pinter kabalinger batu kos kitu bae aneh asa pangeran dilahirkeun di dinya aju memeh lahir eta pangeran saha loba meureun pangeran memeh Kangjeng Nabi Isa saha tah ieu kabalinger mah kos kitu bah bejakeun Muhammad bahwa agama nu lurus mah ieu agama nu kaula dituntun ku Gusti Allah dituduhkeun dia ne agama Baheula ku Kangjeng Nabi Ibrahim dikembangkeun pertama nah hartina Kangjeng Nabi Ibrahim kan mulai dakwah anu baheula mah biasa dakwah teh sakaliwak can loba kan jelema Kangjeng Nabi Adam kakara ka anak-anakna doang geus mulai Qabil geus mulai diganggu ku setan jelema kakara ka sabaraha ka hitung ku jari geus mulai setan mah pangkat ka Qabil terus Kangjeng Nabi Idris saeutik keneh jelema tah mulai jelema rada loba di zaman Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis wa ma kana minal musyrikin jeung teu aya Kangjeng Nabi Ibrahim minal musyrikin kagolongkeun anu musyrik lain aya azar bapa hiji kadua kul bejakeun ku anjeun Muhammad inna sholati sanyana salat kaula wa nusuki jeung ibadah-ibadah kaula haji umrah dan lain sebagainya wa mahyaya jeung hirup kaula wa mamati jeung maut kaula lillahi rabbil alamin eta terfokus ka Gusti Allah lantaran nu Allah rabbil alamin jadi maksudna salat teh ulah kasih sika gigir ka Allah nu nitahna Allah nu rek ngaganjarna Allah kunaon hayang kalem kata tangga atuh kan bloon eta jelema nunita salat Allah nurek ngaganjarna Allah nurek malesna Allah kunaon haji urang hayang kalem ka atasan
ku atasan, ku bawahan, ku tatangga dan lain sebagainya. Cak Allah, aing nu nita aing nu ngagajar, hayang kalamna lain ka aing ka ditu blok untuk budak. Hendak dilempengkeun, inna sholati sanyana salat kaula lillah, fokuskeun Allah. Keur ngaji mah oh iya geus ka Allah geus lah, mantep lah. Ka Allah geus lah, ka Allah. Mulai geus ka Allah. Allah. Praktek bae di imah. Allahu akbar. Aing nu mantap gegerannya salat abeh kadeuleuhan. Ku tatangga aing pan aing mah ustad. Ustad belon tah ustad tah. Jadi hayang kadeuleuhan lain gua Allah ku tatangga. Abeh dipajarbu tah mah ustad hebat jasa salatna. Diheula bae nya nama beuh pohara. Lah ceuk aing abeh kos abeh ulah kos kitu mah atuh aing moal salat-salat belon teh cebaga. Moal ka masjid lah aing mah lah sebab aing boga pikiran kos kitu. Pertama teu bagus, nu kadua ge teu bagus. Kumaha atuh geus bae salat mah konsisten nganu di deuleuh Allah. Inna sholati sanyana salat kaula lillah. Wa mahyaya wa nusuki jeung ibadah kaula. Khususnya ibadah haji, ibadah umroh, jeung ibadah nu lainna ge. Ieu lillah ka Allah keun. Ka Allah keun hiji tauhidkeun ka Allah, ikhlaskeun ka Gusti Allah. Oh, aing mah ieu hirup kunaon? Babaturan geus umroh kabeh, tinggal aing encan isin rasana aing mah. Umrohna moal beres, neraka tah umroh. Tinggalin aing ku babaturan kabeh geus alal umroh geus sararaji tinggal aing doang aing aing mah dipaksakeun ka jeung kumaha aing mah ku isin we ku babaturan geus umroh kabeh aing can nu nitah umroh babaturan apa Allah sih atuh Allah nama pan atuh sia ka babaturan atuh ngan eta kan babaturan ngaranna ge lain nu nitah umroh saha atuh Allah aja yang kaluna ku saha ya bagi dua siapa kuat eta teu beres tah kos kitu teh ulah tah hiji be Allah nu di deuleuh inna sholati wa nusuki Allah wa mahyaya hirup abdi teh lillah milik Allah dek di ka Allah ngomong mah bisa ya hirup abdi paeh abdi dek di ka Allah keun kajen kumaha sebab nu Allah pokona abdi mah rela paeh hirup di jalan Allah. Oh mau tukang pidato di luhur panggung mantap jasa itu bos. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah balik tadi amplopan lillah hai lillah sia kawana eta yes eta lillah anu ngahirupan urang saha Allah nu ngamaehan urang saha Allah aya eueuh salian Allah nu bisa ngahirupan urang eueuh aya eueuh salian Allah nu bisa maehan urang eueuh paeh hirup lang saha nang Allah rela lamun ku Allah dititah perang rela mun ku Allah dihirupan waktu perang rela mun ku Allah dipaehan waktu perang rela lantaran hirupna na Allah paehna nu Allah perang titah ku Allah di panggung apa hara warai panggung mulai guys kita perang sialah aing matur sanyahoan eleh aing lompat aduh boro-boro kita perang ngariung 20-an ngariung ya liwat ka kuburan kiaina borangan dak sia di sisi ye sia di sisi aing di tengah kiai parah teh kiai borangan kiai alas ulah nu lompatnya geus ulah nu lompat sia le tenang ulah sieun jadi nama geus paeh ieu bareng hirup ulah geus teh lihat ka kuburan babacaan we teh kiai gusak bural kiai nu lompat heula cak santri panjana nu pidato cenah sagala ulah lompat cara lompat heula betatangga ditu panjana sorangan goblok sia lain tuturkeun aing sia jadi santri serba salah emang anu borangan mah kos kitu pernah terjadi kiai borangan zarah teh Pak jarah di masjid ngampar can salat isya
jam 12 hiji kiai kan sholat tengah masjid ngeunaheun kan loba santri loba jamaah aman cekna aing sholli fardhu isya Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin lantaran santri ngadenge kiai sholat mundur hiji-hiji kan isin kan santri kala luar kan menang sarakaat tinggal setengah deui kiai sial aing nu mantak di tengah geus sia kunaon kala luar kiai bingung kiai mudah-mudahan we datang ka anggeus mah ulah kabehan ka luar caknya mah menang 2 rakaat tinggal saparapat deui kala luar ka BJ atuh aing ditinggalkeun sieun caknya deui katilu rakaat santri kala luar kabeh can anggeus salat oi cakela kunaon kala luar Agus datang ke tahiyat blodak kiai. Eta borangan gos gitu. Boro-boro mimpin perang, mimpin jarah ge salat borangan. Tah ieu urang mah ieu nyaho ieu kuari. Hirup nang Allah. Aya nu bisa ngahirupan salian Allah. Eueuh. Paeh wa Allah. Aya nu bisa maehan salian Allah. Eueuh. Jadi berarti hirup jeung paeh dosa nu Allah. Rela teh mun kuari perang paeh nang Allah hirup paeh nang Allah perang tita ku Allah siap dari panggung praktekna coba kiai jangan perang siap tante kiai lah maksudnya kayak yayasan kan can anggeus sih kakarak salantai kedua lantai deui ana apansa-pan kreditan can bareres ya. Mun bisa mau ulah perang lah. Mun bisa ulah orang aman-aman bae lain agama orang kan geus diacak-acak ye ku Yahudi ku Nasrani. Lamun teu perang kan teu luhur kumaha lamun diperangkeun lah geus urang jah ibadah tentrem keneh. Ngaji talalentrem keneh adapun tama masing-masing bae ka ditu naon henteu urang robah bae coba ieu karakter bangsa kembalikeun ka aslina lantaran aslina mah bangsa Indonesia teh kan mulus sangat islami lantaran kuari teh geus dijajah ku Amerika jadi kuari ke Amerika mantak naon urang kembalikeun deui carana kumaha ya urang perangkeun di paeh hirup nang Allah ieu wakai wakal kana lah tuh satungtung bisa ngaji kene bisa sholat kene tentrem ngariung atuh geus naon deui masing-masing bae sih engke ka dituna anak incu urang ieu kumaha ulah kamikiran anak incu urang bae ngalanan emang teu rela ieu kieu lamun kitu urang perang ieu demi keagungan agama Allah ulah ngomong-ngomong kos kitu lanan sia mah nyeri ka hati aing ngomong kos kitu seukeut sia mah ngomong geus bae lah tuh masing-masing bae sih teu akur tah teu nyambung tah jeung kiai eta mah teu nyambung urang ka kiai hiji deui kiai kumaha kira-kira urang lamun perang bae emang kunaon ieu karakter bangsa geus siap ulah ka karak berang penting lamun perang bejaan Mang Haji geus teu kuat jasa ieu mah yang perang jasa emang kunaon itu utang budek kiai aja belon ieu kiai sugan teh kiai bener gitu tiga hutang malulu aing lah mending perang paeh guys lah embung pusing burungnya nama ya bahkan keur carita ja perang mah teu bisa dihayu-hayu teu bisa diembung-embung jadi Irak ya atuh meureunanan hate hayangeun perang teh teu embungeun kumaha perakna bae di Syria ge teh hayangeun teu embungeun di Mesir teh hayangeun teu embungeun tapi kan situasi meureunanan nah anu ngadukung karena perang teh lantaran aya kepentingan politik lah ekonomi lah budaya lah agama lah terjadilah ketidaksinkronan tersebut ya perang jadi urang atuh teu nyaho Allahu alam kumaha kahareupna atuh kuari sanajan diembung-embung ge aya wae perang bae dihayang-hayang diulah pan henteu bae tamaja Allah nu ngatur ieu mah urang keur carita doang kabeh ge Allah nu ngatur awak urang ge ieu teh kos urang nu ngatur Allah nu ngatur sing hade berangkat ti imah ka dieu kemudian urang diuk di dieu asanang urang mun masih kene asanang urang eta tauhidna can gede kos kitu encan hebat atuh oh Allah nu ngatur aing udang subuh tas subuh mandi tas mandi ngawuduk
kajen aing mah teu puasa ge pokona yang penting ngaji bae jeung gedean ngaji ganjaran jeung puasa mah emang dalil nu tembung puasa mah kos kitu nya ge bogaan dalil sarua nya ge daripada cekna teu puasa aja teu ngaji atuh mendingan urang ceknya tuh bela diri nya ge sarua ayo geus kumaha sia bae atuh tah eta teh lain nang urang nang Allah nang Allah kanyahoan menang Allah nu diperjuangkeun ku urang kandas ketika urang gering urang muriang urang berusaha ka dokter urang teu berusaha ka dokter ngaranna ikhtiar terus ka dokter makin hari makin tambah makin hari makin kritis makin hari diperjuangkeun supaya ieu sehat pulih kembali ka hayang Allah lain perjuangkeun ku sia kandas ya jangan Allah paeh kajen ku kumaha ge. Oh, berarti ikhtiar teh aya di kalangan urang anu dhaif, di kalangan urang nu bersyariat. Mangga, masalah ngan mun urang kos kitu bae teh teu daek ngageser, malah yang ngeunah ibadah. Malah yang ngeunah ibadah, nu bantek penting salat, penting tahajud, penting maca Quran, maca salat, ngeunah kageser perasaannya. Lain rasaan sorangan anu salat teh. Lain asa dibabawa ku saha ku kuntilanak siapa memang kadinya bae atuh ku Allah asa digerakkeun ku Allah geus nang Allah ngeunaheun Allahu akbar Allahu akbar ngeunaheun lamun urang nu boga perasaan urang nu salat capek geureun salat sunat tahajud di rakaatain Allah sejaga ulah salat tahajud 2 rakaat musafir bar Sami Allah menang 2 rakaat ge capek capek lah sebab dah asa urang mah sakumaha urang sih tanaga urang sakumaha kakuatan urang sakumaha capek urang lamun ngadenge Tuan Syekh Abdul Qadir Imam Abu Hasan Asyadzili Imam Izzuddin salat teh 100 rakaat saeutik kok bisa kos kitu urang mah 2 rakaat bae ku capek-capek teh atuh perasaan lain nya nama geus asa ku Allah bae nya nama ngan saukur pas lang layangan dipaenkeun tah ku nu mentangna set ka dieu set ka ditu tugu sia kenyan ka luhur kasisikeun oh pegat lalayangan pegat ai lalayangan pegat urang mah pegatna paenkeun ku Allah tajud asa ku Allah Allahu akbar deui Allahu akbar deui Allahu akbar Allah akbar. Gas cuma 4. Diuk, reup PS. Udang jam 7 subuh ka mana? Subuh leugit subuh. Tahajud mah meunang 20 rakaat subuh eueuh. Ya Allah, keur carita Allah. Ame mantep di jero hati inna sholati sanyana salat kaula lillah lantaran nunita salat nurek ngaganjar kana salat Allah kalokeun wa nusuki ibadah hajina umrohna ka Allah keun lillahi rabbil alamin nunita haji jeung umroh Allah nu ngalaksanakeun mere tanagana ge Allah mere biayana ge meunang Allah dikallahkeun wa mahyaya hirup urang nu bisa nyeun hirup iwalti Allah maka hirup urang teh dikallahkeun janu Allah relakeun hirup teh kallahkeun nu mentek lamun urang geus dikallahkeun hirup datanglah bulan Ramadan eta bulan Rajab sunah puasa misal puasa urang lapar ja lapar ge dititah ku Allah jahil lain dititah ku Allah mah aing mah henteu teu rek puasa lantaran dititah ku Allah kajeun lapar ge
urang teh kuari hirup aing ieu nu Allah kuari dititah ku Allah lapar nage nang Allah aing ridho dibere beuteung lapar sebab dititah ku Allah ketika datang ka jam 10 asana teu kuat cek ini lah cek kiai ge sakuatna sakuat cek kiai ge ngeunaan teh kiai ngeunaan teh mah geus jam 10 Allahumma lakas sumtu wa mantu gitu lak daret ngerokok beres eta teh sarua jeung teu ridho dititah lapar ku Allah sarua gitu kan sok geura ge bayangkeun sarua jeung lantaran nyana embung lapar watak beuteung teh lapar sarua jeung abdi Gusti teu ridho kana parentah puasa Gusti lantaran karasa lapar abdi teu ridho di laparan beuteung abdi sebab beuteung abdi kukurubukan dina kukurubukan beuteung abdi teu ridho sarua jeung nentang ka Gusti Allah tah nah sarua jeung kitu tah lamun dibayangkeun ku urang ieu tah wa mahyaya hirup urang teh nu Allah ketika nu Allah pasrahkeun sadaya-daya ka Gusti Allah tah urang teh lamun ditaliti ku ahli thariqah mah beuh jasa urang selalu demo ka Gusti Allah demo urang teh teu ridho panari tidak bertarikoh mah tasawuf kudu ridho bae ridho teh artina sesuai jeung perintah Allah nu wajib nu sunnah sesuaikan jeung perintah Allah urang ulah aya nentang ka Gusti Allah lapar saeutik ya Allah ya Rabbi abdi dititah puasa ku Gusti dilaparan ge ku Gusti abdi ridho perintah Gusti pas ka beuteung abdi lapar ridho abdi Allah mau ningat nang aing pan sia dilaparan teh ku aing sia ridho kana parentah sunah aing luar biasa angkat derajatna naik sia ka luhur kek aing geragageun deui ge mun hayang luhur teh teliti kurang saeutik teliti ibadah teh tadi teliti saeutik urang mah loba teu ridho udang penting dua tunduh aduh saha nu teu tunduh atuh jam 2 mah jak KPG tunduh jam memena kan nonton TV heula kan tunduh atuh tuh Gusti abdi moal kuat salat tahajud tunduh abdi rek SD bae Gusti atuh teu kudu ngomong sia tek naon udang cek Gusti Allah ku aing diudangkeun geus teh aing deuk neuleuh kariduan sia datang ka mana tuh SD atuh geus sakit kitu da bae geus moal ditaekeun ku aing pangkat sia ketika urang tunduh terus kacai wudu mandi wudu salat Allah tunduk Gusti abdi aya diparentah Gusti salat tahajud ku Gusti abdi dihudangkeun ge saha nu bisa ngahudangkeun jauh emang urang hudang lain ku Allah dihudangkeun ku Allah ulah bajar nang urang begitu urang hudang jeung kurang aing bisa hudang cak Allah bolon teu budak hudang aing hudang sorangan di mana hudang sorangan ke paeh sorangan sia hudang sorangan nang Allah menang saha malaikat hafadzah kan aya malaikat hafadzah kiri kanan berang 2 peuting 2 atau aya 10 di dieu hiji di mana di mata 2 gitu takan di ceuli 2 di irung di sungut kan di malaikat hafadzah mun malaikat eta emang kumaha kitu urang hees mun malaikat eta aya sireum asup ka ceuli urang hees mun malaikat eta asup ka irung je komo tukang beca mah nya di bale Pak atuh sewa teu meunang main gaple eleh tukang beca pan datang ka ieu disarekan ku pamajikan atuh bloj tukang beca mah tuh salah ngabohong bebejanan deuk narik didorong gede bohong tuh budak dorong ulah narik itu kag beca cara dironggangnya nah sarena teh dibale jana sarena dana pentangkal buah mangkaning keur kembangan loba sirim tapi kan biasa bae sirim datang ka dieu malaikat sirim datang ka dieu sirim datang ka dieu ku malaikat terus datang ka zohor dihudangkeun malaikat udang-udang zohor
zohornya neangan tempat putih cak malaikat kau yang dihudangkan ke tita zohor bolon sia malaikat seserian we yang serikan tolol kau yang dihudangkan ngahudangkan malaikat eta udang toel kemarin udang zohor tuh kadang ingat suara azan bener hayya ala sholat hayya ala sholat aki-aki mazum hayya ala falah cek tukang beca teungeun teu budak azan dah SD urang malaikat apa toh aduh lamun malaikat apa toh lenyai segala macem dararatan barang sana kumaha eta teh ngahudangkeun ka urang udang penting diudangkeun kan malaikat udang jang sok udang bae urang nah hayang udang mah udang bae malaikat kan ngahudangkeun ulah asa aing udang sorangan cibana udang sorangan modar sia ke modar sorangan bisa nang Allah abdi hudang Gusti dihudangkeun ku Gusti abdi titah tahajud aya parentah Gusti Allahu akbar abdi lelah gerido sebab hirup abdi teh lillahi rabbil alamin aya di parentah Gusti andai kata paeh keur tahajud abdi ridho daripada abdi paeh keur main remi mendingan aya di parentah Gusti ridokeun tunduh abdi ridho dibere tunduh ku Gusti lantaran ieu abdi keur aya di jero parentah Gusti tak kuari urang diuk di dieu ieu haju panas abdi ridho Gusti panas ieu lantaran keur aya di parentah Gusti ngan laparna teu ridho ieu lantaran kikiritikan ya Gusti tah aya keneh bae panas nama ridho dan di jalanan lapar nama teu ridho ridokeun paeh ge kajeun Gusti abdi mah keur ngaji ieu kajeun abdi mah paeh ge prek paeh beneran sia kaye lantar deuk maksudna deuk mokuskeun lillah ye inna sholati wa nusuki wa mah ya lillah hirup abdi teh nu Gusti deuk dikagustikeun ketika Gusti nitah ka abdi salat hirup abdi teh nu Gusti salat diparentah ku Gusti abdi ridho hirup abdi deuk dipake salat ka Gusti capek ridho abdi mah capek na kajen kumaha ge tah sebab nu Gusti paeh keur salat ridho abdi mah sebab nu Gusti ieu dipake ka Gusti bangga perang abdi siap jasa masyaallah datang ka kos kitu tah lamun geus ridho ka Gusti wa mamati paeh abdi ridho siap mun paeh kuari ridho ditana mah ridho aju kuari mun paeh teu kumaha ngomongna nya aingnya ai teu ridho beusi dicarekan ku Allah ai do aing beusi dicabut beneran jadi sia can ridho atuh ih henteu nyebut can ridho mah ngan aing izin bae nyebut can ridho teh geus sibat atuh cepet bae sia ku bahas nya jawabna maksud sia mun paeh kuari ridho keheulanya angel emang katanya sia geus sakieu bae ai paeh sia nu sa nu Allah sia mun dipaehan kuari ridho engke heula teu jadi mah budak eta teh encan ridho ka Gusti Allah mun geus ridho mah hampang mantak paeh teh anu angel teu ridho nu mantak angel kunaon itu aya kabeung berat nu mantak kabeung berat kunaon cinta dunia teh berat kana paeh cinta ka mobil cinta ka motor cinta ka sawah cinta ka pamajikan cinta ka kabogo cinta dan sekitarna perusahaan eta paehna hese sebab eta lalu ngabang-baluhan ka urang jeung nyeri si eta teh nyeri nu mantak maningan paehkeun heula memeh urang paeh mutu ko belanta mutu cak Kangjeng Nabi paehan maneh memeh maneh paehnyaan paehan naonna nafsu na paehan sok gerage ulah cinta dunia zuhud ngaranna mobil aya mah aya bae seakan-akan ngan datang ka leungeun dong ulah didatangkeun ka hate ketika urang butuh pake ketika keluarga butuh pake ketika tatangga jeung babaturan butuh pake sapira dunia etalah ngan datang ka leungeun ulah datang ka hate sawah misalnya urang boga datangkeun ka leungeun bae urus emang pamereti Allah ngan ulah datangkeun ka hate komo teu boga sawah teu boga toko teu boga teu cinta kana dunia ketika datang malakal maut teu naon pake kabeung berat tuh
dek naon ka pake kabeng berat cek malaikat ieu mah dek dicabut bae gitu mah enggak berat teu ku toko di mana gablek henteu oh nya mobil di mana henteu teu gablek ieu mah eta nu dihareup usaha tah batur tah mah cicing di dieu bae tah mah pancok dipake nyana ngajak henteu oh motor di mana horeng henteu boga itu nu nyalande lo saya hayang mah cokot malaikat takos gitu iya eta motor kempes cek malaikat jangan lawan tuh aing aduh berat tuh pamajikan los aing naik mah majikan hideung ieu tas belang jasa aja naon mantap bukan pemajikan mah kanu gelis-gelis besi berat dia paehna itu berat aduh neng cek malaikat berat ke pemajikan coba anu hideung mah nya pendek hideung pemajikan berat henteu kos gitu iya di pasar di Ambalaya aduh cek malaikat ieu ampang jasa geus gegeran lu pake kaberat tokon teu boga sawah teu gablek mobil teu boga pamajikan ge hideung kos gitu gegerakeun cep aman coba cek malaikat ini umpae ku ari teh aduh malaikat teh toko mah nya aduh toko kakarak anggeus cenah eta mangganing kamari tas ngecot digendut-gendut ku malaikat teh mobil geus aya hiji itu keur ieu deui hiji deui inden Fortuner aja dek diridokeun bantu ke lah malaikat tuh can neuleuh warnana eta kos kumaha meureun berat dek bae teh ya Allah ye nu mantak ayalah perjalanan thariqah ngaranna memeh paeh lantaran paeh pepegatan jeung dunya pegatkeun heula memeh paeh bahasa Kangjeng Nabi mutu qoblaan tamutu paeh heula maneh memeh maneh paeh ke nafsuna heula abeh ketika urang maot geus eueuh kabeng berat paehan ti kuari keur hirup usahakeun urang ieu mah geus kolot nambah usaha deui kiai oplok tambah kos itu mah ki haji oplok kiai onam setengah oplok lah ya tuh iya urang teh kan geus kolot mah geus mulai dipreteli geus mulai kuari dicoplok-coplokeun geus mulai ka ditu kaliang lahad deuleuan teh supaya paeh teh aman ulah aya kabeng berat di jero hate preteli urang dek perpisahan jeung dunia perpisahan terakhir nu bakal moal noel deui mobil moal ditoel deui sawah moal ditincak deui imah moal dinikmati deui kuabe urang bakal didadahan ku kabehan bakal selilana terus datang ka kiamat perpisahan total terakhir mun berat keneh cilak mantap kuari keur hirup dipreteli ku urang kacinta urang terhadap dunia ieulah thariqah mulai dunia mah dunia bae satungtung urang di dunia pasti bae urang hirup aya di dunia jeung makhluk pisahkeun hate urang teu pati resep ulah diresepan teuing lalaunan moal bisa sakaligus total moal bisa engke sinar ilahi nu nyorot ka jero hate lalaunan mantak kukula sok sering dibeja-bejakeun mun urang endek meuli baju kabeuli nu 1 juta turunkeun nu 500 bae ulah terlalu cinta maksud kabeuli nu 1 juta ge moal nu 500 bae geus ieu kabeuli nu 500.000 teh kabeuli aya nu 250 meuli nu 250 bae turun tah ka cinta urang teh ulah terlalu ka ditu neuleuna ka handap bae urang bisa meuli nu 250.000 tapi aya nu 100.000 bae perlu meuli boeh bae kongkoyangkeun ka dieu geus urang ka masjid make boeh bae Allah euy paji kunaon aing geus asa paeh bae hirup ieu geus moal dijahit-jahit deui aing malah geus make boeh bae geus diajak dagang mal aing asa geus aya di bibir kuburan aing mah hirup ieu mal ngariung geus terus geus aing geus ieu poe geus cekelan itu aya rangda di airang daonam oh masalah si anak mah sabaraha eta masa kedanyakeun anakna keneh blon loba tah ieu deuk carita wa mahyaya wa mamati maot teh nu Allah lain urang
jabuktina aya jelema anu nginum racun endahan cager panyakitna jan paeh mah kos kitu encan waktu nama tuh lamun kamari keur carita kejadian di Jili kejadian naon gitu ngaranna gempa bumi kemudian aya jelema dijero 30-an kok aneh teu paeh sabulan dijero teu paeh 30-an sabulan teu paeh dijero jadi kumaha eta asal lapar jol aya Syekh Nazim datang kadinya mimiti nama terus saya ngobrol ka belah dirina datang deui Syekh Nazim nu kamari maot teh selama 1 bulan di jero nyana teu aya hayang dahar teu hayang nginum teu hayang biasa bae seger ketika taneuhna dikerukan kalaluar sabulan di jero menang saha saya jaritakeun anak tuh ketika tsunami Aceh dah geus lupa yang mata manu biasa iya mah jelema ahli Allah kan di jero teh endahan ngobrol jeung jelema neuleuhan lauk di jero ieu lauk anu teu karasa keur tsunami begitu rek beak cai kakaraknya oh ieu tsunami nang saha ulalala ora hese teh kos kitu teh dibalikeun perasaan ku Gusti Allah can waktuna paeh mah teu bae can waktuna paeh mah teu bae sanajan teu perang teu tsunami teu gempa di luhur kasur make AC udangkeun ku pamajikanna modar bae nu mantak inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil Allah ulah sakokok teuing ka awak urang ulah dihokan teuing awak urang ketika aya perintah Allah laksanakeun ulah hook udang penting asana aing mah gering isuk hook biasa berarti ka awak emang usaha si awak eta ayo nu saha si awak nu Allah ayo hirup nu saha nu Allah pada tu teu daek laksanakeun perintah Allah kesel teh nafsu datang perintah perang ulah awak nu Allah awak aing nu Allah hirup aing nu Allah paeh nu Allah aing deuk laksanakeun perintah Allah kitu bae suleh hese berangkat minggu ke mana aja ngaji kita kuda ku Allah kita ku saya ngaji ku Allah awak ku Allah dititah ku Allah ayo satu kurang bensin nanti duit itu aing ka Allah cak pamajikanna sial tah pamajikan blon ayo titah ku Allah maka Allah ka ditu los teu kudu usaha ka Allah bae los ka haji ka ditu geus beak teh anting beak dijualan ka Allah keun pamajikan blon nyungkun eta pamajikan ketika datang perintah Allah ulah hook jadi hook bae ge bapak bae dokter Sony Tangerang ahli jantung Sony ahli jantung nyana tukangan nasehatan hati-hati jantung mah ini hati-hati yo tukangan nasehatan ya tidak boleh kaget tidak salah makan dan lain sebagainya nyana tukangan nasehatan pas keur nyieun resep akan Gusti resep Sony Allah nu mantak ari geus puas mah urang berbakti ka Gusti Allah lah hirup aing teh nu Allah diperintah salat ku Allah perintah ngaji ku Allah deuh dikaallahkeun kajeud leuleus si aing mah rela asal diperintah ku Allah hirup aing teh nu Allah kuali titah perang rela aing mah titah perang ja nu nitah perang Allah awak aing nu Allah ngagerakeun lagi ku Allah paeh cenah di medan laga rela aing mah sebab dititah ku Allah aing engke bakal bebeja ka Allah Gusti abdi titah perang ku Gusti abdi perang nang Gusti paeh abdi di medan laga ku Gusti ayo deuk dikawanakeun banyak kana neraka ya tuh cek Allah tuh kumaha aing ulah kitu begitu abdi saking kurang kumaha deui Gusti teu protes urang di akhirat teu bisa dikanarakakeun teu bisa ieu atuh surga nu aing neraka weuh sok jalir kitu urang bisa protes ka Gusti bisa gitu Gusti jajak Gusti cenah ai rela ka Gusti bade dikasorgakeun emang si hayang ka sorga aya disebut hayang sia teu isin nyebutna ngan atuh ikan neraka mah nya terserah Gusti pantes nak mana abdi di tengah lah di tengah-tengah teuing ning le kasorgakeun bae sih sakira hiji atuh
tuh inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Ketika datang malakal maut, ih paeta nu Gusti cek malakal maut, iya abdi teh dititah ku Gusti, titah nyabut nyawa anjeun. Atuh lamun teh mah paeta kudu dicabut. Janu Allah ieu ku rela-relana malaikat bisa paeta dicabut kageun. Atuh rela jasa di kumaha teh ka beber. Paeh nu Gusti hirup nu Gusti kuari dititah paeh ku Gusti atuh da Gusti bunga jasa malah mah abdi mah. Bunga sia bunga itu jaku paeh maka kapan jeung Allah itu paeh mah teu kapangih pan jeung Allah serindu jasa ku jeung Allah eta kan ngeunaheun bos kitu mah coba nu berat ka dunia ieu abdi malakal maut teh naon nyabut nyawa nu bener ya atuh sok lalagaan nih pan paeh ke urusan paeh can anggeus anak can aranggeus gawean can anggeus engke batas pilpres atuh waduh emang saya milih salah atau pengen milih salah milih aku mau nomor duit bengke geus pilpres mah ngeunaheun negara geus aya presidenan ban kuari mah ieu ngagantung ya mah aya cek balakal maut naon urusan aja jeung pilpres pae sia tah serahkeun ka Allah geura inna sholati sa'nyana sholat abdi wa nusuki ibadah haji abdi umroh haji wa mahyaya hirup abdi wa mamati maut abdi lillahi rabbil alamin. Nu sasan wa Allah ka Allah ikhlas bertauhid berat la syarikalah kulillah-lillahna ka Allah teh ditambahan deui la syarikalah teu aya anu ngabarengan ka Gusti Allah hiji lillahi rabbil alamin la syarikalah eueuh anu ngarejengan ka Gusti Allah wa bidzalika umirtu ku ayana parentah di ka Allah keun salat ka Allah nusuk ka Allah hirup ka Allah paeh ka Allah umirtu diparentah kaula ditauhidkeun hiji ka Gusti Allah sarua jeung wa umirtu bidzalik abdi dititah ku Gusti teh ka Gusti hungkul salat abdi haji abdi hirup abdi paeh abdi wa ana awwalul muslimin cekang jeung Nabi kaula teh pangheulana anu nurut kabeh min hadzil ummah tiba heula ti zaman Kangjeng Nabi Adam pangheulana nurut adalah kaula jak Kangjeng Nabi panu pangheulana diciptakeun ku Gusti Allah cak Kangjeng Nabi kaula diciptakeun ku Gusti Allah min nurillah tina cahaya Allah ku aya sakitu sanajan pangpandeurina diayakeunana horenganan diciptakeunana mati heula nu mantak dina Al-Qur'anna wa ana awwalul muslimin pangheulana Kangjeng Nabi teh jentulna hungkul Kangjeng Nabi Adam ti heula padahal pangheulana mah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantak cekangjeng Nabi kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi wa akhirahum fil ba'si kaula pangheulana para nabi nu diciptakeun para nabi mah mimitina Kangjeng Nabi Adam somohon abdi pangheulana kuntu awwalal anbiya'i abdi ti heula fil khalqi diciptakeun ku Gusti Allah wa akhirahum fil ba'si pang panderina dikaluarkeunana diutusna mendak Kangjeng Nabi ngomong nahnul akhirunal awwalun yaumal qiyamah wa nahnu awwalum may yadkhulul jannah kaula nu pang akhirna diayakeun ka dunya nu pang heulana diproses ku Gusti Allah yaumal qiyamah nu pang heulana asup ka surga adalah kaula berikut umat kaula ialah wa ana awwalul limi tina ayat ieu Kangjeng Nabi diparentah ku Gusti Allah kita dibaca di awal salat sababaraha hadis Bukhari aya Muslim aya jeung berbagai-bagai hadis
mantaku Kangjeng Nabi dibaca setelah takbiratul ihram usolli Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Berbagai riwayat engke macam-macam aya anu ti Allahu akbar kabira aya nu langsung ini wajjahtu wajhiya. Jadi kita urusan para mujtahid nu ngaijtihad nyuplikna menang ti hadis mana ngan aslina Al-Qur'an nama ieu inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Imam Ghazali Imam Syafi'i mah menang nyokot ti riwayat saja ieu nu dicokot Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa datang ka selesai. Tapi Imam Malik mah lain langsung ti inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki. Imam Hambali mah lain malah langsung ti dieuna bae Imam Hambali mah langsung ti inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Terserah nek make nu mamana ge. Nek make Imam Syafi'i aya riwayatna jelas, Maliki aya, Hanafi aya, Hambali ge aya nu tilok salat mah teu puguh riwayat. Riwayat mana tuh? Tuh. Nah iyalah Masya Allah ayat ieu dibaca ku urang di salat nu mantak ketika urang maca ieu ye sok fokuskeun geura ka Gusti Allah. Begitu cek urang inni wajjahtu sa'nyana abdi menghadap abdi wajhiya ngaharepkeun awak abdi lillazi fataras samawati wal ard ka Allah nu ngadamel 7 lapis langit 7 lapis bumi. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fataras samawati wal hanifan muslima lurus tur pasrah wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati sa'nyana salat abdi dan nunita salat ge Gusti wa nusuki ibadah haji abdi umroh abdi janunitah nage Gusti wa mahyaya hirup abdi janu ngahirupkeun nage Gusti wa mamati jeung maot abdi janu ngamaotkeun ge Gusti lillahi rabbil alamin. Ieu milik Allah nu Allah adek di ka Allah kan abdi rela Gusti kajen kukumaha ge dek di ka Gusti keun janu Gusti la syarikalah teu aya anu ngarejengan ka Gusti mah wa bidzalika umirtu emang abdi diparentah teh kudu ka Gusti bae wa ana minal muslimin. Ai di dieu mah wa ana awalul muslimin. Jadi urang tah mulai tina takbiratul ihram haju doa iftitah ge geus papasrahan ka Gusti Allah. Ngeunaheun kan. Moal aya ke nyalimpang moal. Moal aya nyalimpang sholli Allahu akbar kabira motor di mana ditunjang dan teu budak aduh remna blong teu beres teh budak apa ganti bae tuh motor sih cak Gusti Allah sih salat sih apa kerja di showroom salat sih kos kitu Pada di siapa maca inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Isin ta urang geus ikror make sungut kunaon hate ngolemar isin ka? Isin. Mantap fokuskeun ti mimiti dirinya. Abeh mantep. Ih moal kebel urang hirup lamun urang geus dibere ngeunaheun salat geus beta mah sorga be. Ngeunaheun jasa asal geus dibere mimiti dibere hayang be pantah. Hayang be ka salat teh hayang. Hayang sarajan keur di jalan ge geus dohor tancan nya ye. Hayang tah geus dohor tancan nya geus engke bae atuh. Aduh cak babatur teh eta dinanyakeun teu kararagok lah sakeun teh. Kalotor ieu baju lah sakeun engke bae ditiir hijikeun. Ditiir emang sate ditiir. Masya Allah.
mimiti hayang geus hayang dibere terbiasa ka ditunda tah lamun stek we dibere ngeunah geus mantep jasa ngan eta mah ngeunaheun mah tah rahasia Allah pamere Allah khusu ngaranna hese eta mah teu bisa diaya-ayakeun teu bisa dihusu-husukeun teu bisa eta pamere Allah bae kadang-kadang urang keur biasa-biasa net sunsuk aduh ngeunaheun amat tah salat aya kurang dirapi-rapi salat pakai baju bagus sorban bagus segala nombok sajadah nage bagus anyar kabeh sajadah anyar baju anyar samping anyar kabeh serba anyar bagus lah kopiah anyar kabeh Allahu akbar abeh ngeunaheun ban maksud orang salat bareng dedet betur eueuh nu kos aing eueuh asa ngan aing doang sa masjid mah ieu nu kos kieu ya tolong dek khusus kos kitu eta hese aya nu biasa-biasa bae teh anu mantap ge amanat tah aya amanat ti guru urang lamun pernah salat ngeunaheun make baju nu mana samping nu mana eta sing ngadeta aya rahasiaan tah baju eta tah berarti tah eta meulina rada bener tah meulina rada bener tah urang kungsi rada ngeunaheun sanajan nu rupana jeung eta teu bagus tah eta teh rahasiakeun tah mata geus aya disimpen kajenting nu bagus bikeunan ka batur teu husu aing make ieu aing teu husu make ieu blon ieu baju ieu yang menang pamere camat teu beres ieu oh ieu tah eta rahasiakeun baju eta engke jang salat penting beda ge kira engke aya karasa ieu guru toriko mah kos kitu cirian baju setiap baju ka baju ieu mah keur carit padahal mah urusan hate tapi nempel tah jeung baju urang kungsi ngeunaheun make baju nu eta set geus dirahasiakeun ieu mah ulah dikamamanakeun geus berarti salat penting pake ngeunaheun tah eta lain deui ka hate itulah Qul aghayrallahi abghi rabba wallahu a'lam